Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damang kanca. Alhamdulillah Abah masih aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, sehat, masih keneh tiasa nyarengan kanca sadayana. Sokah kanca madep urang keur deui ieu jejer anyar. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Nyanggakeun Asmarani males pati. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka kapalingan gerak. Si gombal nembalanana bari humarurung, tapi teu burung we manehna ngagurinjal hudang. Udah atuh pake cileureun wani keneh kumaha? Si duga nanyakeun wani keneh henteu na. Duit kadinya nya kanca, mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana dina pikiranana mun si gombal geus boboleh rek diganti ku manehna. Karasa kitu mah jamak we atuh ka. Pokna si gombal bari terus we nyeureudeg ka hareupeun Asmarani. Jigana bae pikeun nebus wiwirangna tadi teu tatapas ini deui sebrut we ngadiuskeun peureupna. Sasaranana hayangkeunna kana Gunung Sakembaran. Dina pikiranana nu nglawanna ngagunakeun deui gerakan saperti tadi, manehna rek ngagentak ngudupruk bari dek ngarebut suku. Teu salah tuh peureub si gombal dipapag ku dampaleungeunna Asmarani. Kibao digibalkeun ka gigir bari rada diteukeun ka handap. Teu ampun deui kuda-kudana si gombal jadi pajengjar sarta solontod we manehna ka hareupeun anu jadi lawan. Ti dituna mah pura-pura rek labuh padahal rek ngarabut suku Asmarani. Rokaya samemehna oge gerakan si gombal teh geus bisa dibaca. Atuh sakilat suku Asmarani nu kenca ditarik setengah lengkah, hiu ceku dampal suku nu katuhu bantrok jeung gado si gombal. Si gombal ngoceak saperti tadi. Anu saterusna ngagerung beungeutna ngadangheungak ka tukang. Teu kapalang tanggung pikeun Asmarani mah kalawan sakilat pisan dampal sukuna geus diheumbatkeun deui. Cekuk ngahancak beuheung si gombal anu dituturkeun ngahancak gondok lakina. Tobat. Si gombal harekang anu saterusna ngoceak tobat. Badana ngebeunyeng saperti tadi. Nu satuluyna ngagedebut hareupeun gegedugna si codet. Ai lain antepeun ieu mah duga. Hayo garap gunakeun badog. Si codet bari serepet we ngalugas bedogna. Kitu deui si dugal mesat bedogna. Sabab yakin si gombal mah moal bisa maju deui. Sungutna ka tembok ngabudah. Nu harita oge terus we gegerungan bari gogoleran nahan kanyeri anu pohara. Jeng si dugal luncat ka hareupeun Asmarani. Geus kitu jeng deui si codet luncat bari ngabar bedogna anu geus diamang-amangkeun. Keur sambut sieu kuntilanak. Mun hayang salamet mending serah bongkokan. Ku aing moal dirogahala. Tapi rek dipake teu kebat kaburu ditempas manten ku Asmarani. Rek dipake cocokannya
teu sudi abdi-abdian teuing deui. Lain ku pantar Andika. Kehormatan kami kudu digalapna. Pokna bari sarepet we Asmarani mesak pedangna anu ipis nyempring. Sarepet. Bedog si Dugal nyerepet. Dia jo rek ditigaskeun kana beheungna. Orok aya Asmarani ge geus sayaga sagilak geus kateguh ka mana nu jadi sasaran pakarang musuhna teh. Kilak. Asmarani ngageserkeun sukuna ka gigir. Bari rada ditarik saeutik. Syet. Terus congo pedangna nu disabetkeun mener pisan kana lebah sikuna. Aduh. Cek bedog si Dugal rag-rag meceng kageweungkeun. Tuda lebah sikuna pisan anu kabeunanganana. Sabot si Dugal pupuringisan bari nyekel sikuna nu keuna ku congo pedang. Rog Asmarani sakilat maju. Hiuk kaplas we daun teu si Dugal beunang. Celang we ngacelang teu rungpung. Tobat. Si Dugal kocak dengek. Tina puhu ceulina waweran getih lalamaran. Teu ukur sakitu. Asmarani sakilat geus ngangsrodkeun di sukuna. Syet. Pedangna dihembatkeun. Kaplas we. Beheung si Dugal sapat ngulutuk ka hareupeun si Codet. Aw. Si Codet nepi ka ngoceak ngarandapan kariwasna anu pohara. Anu satuluyna mah ngajangjeun nangtung hareugeun lir anu kabur pangacian. Ret kana sirah si Dugal, ret deui kana awakna anu keur gagaleongan leumpang bari tae huluan. Gebut we nangkuban lebah ngajongkengna si Gombal. Wow, agak. Si Gombal oge ngoceak mireung sirah si Dugal ngagulutuk. Jeung badana ngagedebut gigireunana bari nyebrotkeun getih hirup. Nah, bet kalah kajantungan. Lain hayang ngabolkotkeun kami. Sora tuh, bira garap ye. Hayang naonana. Iya ya, atau iya. Atau iya. Asmarani nemongkeun beuteung lebah bujal. Jeung lebah bitisna. Nah aja calana pangsina disingsatkeun atuh brewe bitis nu naik koneng teh ngaborelak. Ana lanjug teh tumrapna ka si Codet alah batan ngadenge sora gaurna maung lodaya anu rek ngarekeb. Awakna ngadadak lilinieun ngeleper jiga anu kabulusan. Kasieunan asa geus keplas we. Beheungna sapat ditigas ku pedang Asmarani. Tulung, aduh, ampun. Antuk nama si Codet gegedug rampog nu kaji dagangasna teh. Hatena peot ngoyopos. Badana nu tengih gul teh. Kumisna nu ngajedig sageleungeun budak. Tur sangadulang teh. Ngadadak ngaplek. Sarta tanta parah deui. Kilok manehna malik ngencau. Barang bang we jicir notog-notogeun maneh. Lumpatna sakalumpat lampet. Numpang kabur secucurut. Asmarani nyorowok. Berjolelak tuh badanna ngalayang. Teu beda we teu hiber. Ngan ukur sakali genjot. Tetela si Codet geus bisa kasusul. Nuker lumpat tarik suku tukang disepak. Oh tuh ngan kedebut we. Si Codet nyuuh. Labuhna tarik pisan. Beletuk we. Tarangna bantrok jeung batu seukeut. Cer atuh getihna nyebrot tina tarangna. Aduh. Nada ampun we nun. Aduh. Kaula nada hirup. Oh, aduh. Si Codet acong-acongan nyembah ka Asmarani. Kumaha? Minta ampun dedengan teh. Yah, dengekeun ku Andika. Pikeun si Asmarani mah deuleu. Cadu tah kudu mere ampun ka musuhna. Sabab mun kami keok ku Andika, geus tangtu. Kami teh bakal dijadikeun mamangsa Andika anu jahat. Ngerti?
Cek Asmarani bari najong badan si Codet. Ampun Nun, ampun. Kaulah teh rumaos lepat. Namun dateu rumaos janten musuh Nyimas mah. Henteu. Si Codet ampun-ampunan bari acong-acongan nyembah malar di pikarunya. Kumaha? Beruk Andika teh lain musuh kami. Hari tadi geuning sakitu ngahinana Andika teh ka kami. Asmarani morongos bari ngeteyep nyamperkeun si Codet anu keur acong-acongan nyembah minta dihirupan. Perkawis eta mah rumaos Nun. Namun kitu peta teh sanes sumedang musuh ka Nyimas. Eta mah tamat-tamata kumur kaulah teh sisip budi tuna tatak rama rugi ka kumalancang ngahina kasalira Nyimas. Wawan si Codet bari tepak deku. Ngadai pok-pokanana si Codet gitu. Asmarani ngahulang. Memang upama sekumanehna dilenyepan bener-bener mah. Henteu keuna si Codet sabaturna dianggap musuh. Kapan papanggih oge kakara? Memang teu salah. Teu bisa disebut musuh Andika teh. Ya, dengekeun ku Andika. Musuh kami mah dukung si mateni papa kami. Antukna Asmarani nyarita rada leuleuy. Tapi pan Andika mah lain batur kami. Asmarani nyoba-nyoba ngabulat-belitkeun caritaan. Kumaha tumerapna ka si Codet. Laras Nun. Ti payun-payun mah kaula teh sanes rencang salira Nyimas. Namun ti tanget ieu kaula sayagi ngagandek ka salira Nyimas. Walon si Codet nyaritan rada tatag lantaran kabireungeuh kumanehna Asmarani teh geus nurunkeun pedangna. Kitunya maksud Andika teh. Tapi kami mah teu perlu ganek, teu perlu badega. Kami sorangan oge cukup. Ngan kami ayeuna rek nanya. Nah Andika wawuh ka hiji jalma nu ngaranna Sutamana. Kanca dangu Ari Sutamana teh jenatna bapana Asmarani. Nah aja ditanyakeun ka si Codet. Sugan we nyahoeun. Sabab mun manehna nyahoeun geus tangtu. Geus tangtu ka musuh-musuh bapana oge nyarahueun. Begituna moal hese maluruhna. Sutamana? Urang lemur mana? Manehna teh Nun? Nah, janten musuh salira Nyimas. Cobi mangga we sebatkeun. Sawios ku kaula baris dicorag ka tempatna. Walon si Codet nyaritana Daria. Jadi Andika mah teu nyahonya. Kan wae ari teu nyaho mah. Teu perlu ilu biung kana urusan kami. Mun ari ngaran Andika saha? Asmarani terus nanyakeun ngaranna. Wasta mah pun Codet Nun katelah teh. Pokna bari tungkul. Ki Codet. Halus ngaranna mah. Tapi nah di ngaranan Ki Codet. Nyuh di pingaranan gitu. Kek. Hari pauna Andika. Hari di daerah. Tergawe naon gitu. Asmarani terus nalengteng. Nuju taeun Nun. Kereureureuh we. Si Codet teu sabalakana. Nah, tas di mana gitu? Wangsul usaha we Nun. Usaha naon? Usaha ngeringkit bana batur. Ditanya gitu teh. Si Codet teu nemalan, bingung kudu kumaha pipokeun. Ngaku kumaha, teu ngaku kumaha keneh. Tapi ari Asmarani mah ujug-ujug boga sangkaan. Kang tuh pagawean si Codet sabaturna teh tukang ngarampog
atawa ngabegal jeung ngagedor imah batur. Sarua jeung aing atuh. Gerentos hatena asmarani. Kieu Codet. Dan memang nya. Andika malin musuh kami. Nyaheg ku kami di hampura. Ongan. Arandika geus luka lenyap ka kami. Tah, minangka hukuman anak geus cukup karandapan ku baturan dika. Wah, hatur nuhun atuh Nyi Mas. Hatur nuhun. Walon si Codet bari tetep tapak deku. Tah, ayeuna mah ting bae Anika gara urus tuh. Babatang baturan dika. Kami rek muluykeun lampahan. Nyaritana kitu teh bari balesat we ka hareup. Tuh, si Codet mah teu ditolih deui. Tumerapna ka si Codet ukur olohok ngatasimeuteun. Asa kakara manggih jalma nu kitu pandena. Tur sakitu hebat pangabisana. Cacakan mun seug manehna teu kaburu menta ampun mah. Boa-boa ngababatang saperti si Dugal. Sanggeus releler hatena tina kareuwas. Katayap we. Si Codet kalabah ngajongkengna si Gombal. Ya, Gombal. Gombal, udang euy. Bari awak si Gombal dikoerkeun ku sukuna. Aka, salamet geuning. Si Gombal ngagurinjal hudang bari nanya. Moal nepi ka cilaka we mah euy. Lain oge aing si Codet atuh anu geus legok tapak genteng kadek. Ari kudu eleh wawanen ku pantar bikang kitu mah. Si Codet ngahehe agul. Tadi teh ngadongeng gitu Kak. Geuning kadengan mani hogag oge. Tapi Aka teh geuningan kabireungeunna acong-acongan nyembah bari capak deku. Neuker naon teh? Si Gombal naleng teh gegedugna. Dumeh nyebutna moal eleh wawesen. Wah, taheun euy. Diolok ku dewek. Euy. Mun dewek kurang-kurangna pinter nyarita ka manehna mah. Dah. Boa-boa. Moal boga hulu ayeuna teh. Beura tuh, cara si Dugal tuh. Nepi ka sapat kitu huluna. Lain euy. Kamana hulu si Dugal teh? Da tadi mah aya keneh di dieu. Ceuk si Codet nanyakeun bari luak lieu. Pikeun we Kak, anu bala gila atuh dah. Ari maneh Gombal? Apa eta teh hulu batur si laing? Nah make kudu gila sagala. Ari Aka. Najan hulu sorangan oge nya gila we. Mun kitu mah. Si Gombal nembalan. Hayo jangan sia. Urang tepungkeun deui jeung beheungna. Marah naon Kak? Da moal bisa hirup deui. Rek dijampe ku Aka. Goblok maneh mah. Rek dikubur di dieu belenggu. Nah moal diilukeun kitu huluna. Kuliah kajung juringan saka si laing. Dabungan ku si laing dipikeun huluna. Si Codet nyentak bari morongos. Atuh koroyong we si Gombal kanu bala. Ari balikna deui geus ngajingjing sirah juga dicekelan buukna. Ari totowongna ka mana euy? Codet nanyakeun lantaran sidik sirahna si Dugal teh teu aya totopongan. Dipesakan ku kuring. Hitung-hitung warisan we atuh. Si Gombal nyerengeh. Nya kajeun ari sakuan mah. Sok-sok euy tah, golerkeun tah loba beheungna. Urang buru-buru ruang bisi kaambe ku sato galak. Geus kitu mah dekul we. Si Codet jeung si Gombal ngali taneuh. Da puguh taneuh uduh hipu atuh dikorehkeun ku leungeun ge teu burung jero. Nu satuluyna dipake ngaruang mayit. Rengse ngaruang mayit si Dugal. Brai we. Si Codet jeung si Gombal ari di tidinya. Teu poho. Gembolanana nu meunang haringkid di lembur. Kiara kurung teh dicokot terus we disorendang ku si Gombal. Aya ku hebat kitu nya. Cacakan awewe tur parawan keneh. Jika nama
tur parawan keneh jiga nama. Bari lempang si Gombal ngajak ngobrol ka si Codet. Ngupat Asmarani. Kuring oge ya. Kuring asa kilat daun ceuli eueuh. Si Gombal ngaberi gidig sing sieun ku kakejebanana Asmarani. Aka oge kakaramangi awewe kitu mah. Eta we geuning si Dugal. Mani ngasa geprakan pisan. Geus ngagelencang ta sirahna. Ai kokor na teu dihijikeun euy Gombal. Si Codet nanyakeun. Dumeh apan tadi teh leungeun si Dugal sapat deui semet si Kuna. Ya henteu da teu dihijikeun. Si Gombal nembal bari dadang hariuk. War. Dikamanakeun kitu? Ku aing teh. Si Codet nalengteng. Dumeh ti tadi teu nenyo leungeunna Dugal. Memang manehna oge kakara inget harita. Pandi alungkeun kana bala. Udah gila ku mireungeunna ge. Leungeun sapotong teh utak-utak wae tah ramo-ramona teh. Lawan si Gombal. Dasar balagu celeng mah. Mun di tadi atuh ngomong teh meureun dihijikeun ku dewek. Ngajung jurigan geura sia. Lantaran nguburna henteu lengkep. Moal teh kunci tah ku jurigna si laing mah. Si Codet jeung sieunan ka si Gombal. Moal ka urang mah atuh, paling-paling oge ka lumayanana. Kahiji ka urang mah tah manehna teh pan babaturanana. Kaduana pan paehna oge lain ku urang. Jadi nya moal ngajung jurigan ka urang atuh. Ceuk si Gombal. Kituna teh bari jongjon we laleumpang. Ngan ari hatena mah lain deui bungahna. Sabab barang-barang hasil rampoganana teh tungtungna dibagi dua jeung manehanana. Lantaran si Dugal geus miheulaan nemahan pati dina kaayaan anu pikawatireun pisan. Kawas aya nu keur diteangannya ku eta awewe teh. Sugan dewek mah awewe lemah. Nu bisa dibawa ulin cai. Borok tadi nama. Aka teh mani asa teu sabar. Si Codet nyaritana bangun udaria. Nya, puguh. Ari soreng urang teh salah sangka. Borok tadi nama. Disangka lineuk. Ari taeun mau tutul bikangna. Rek mangih milik teh. Lapur. Si Gombal bangun ku handeueul. Kitu teh mah puguh. Apan manehna nepi ka leungiteun daun ceuli sabelah. Bari teu bisa malas ka nyerina. Wah, matak oge. Ulah sok gana-gana. Pedak awewe. Ya geuning eta pan urang teh. Sakitu lalaki turta. Pangawakan sakiridegna. Teh nu mampu. Matak ulah kokomoan. Najan nya si laing buaya darat. Tapi buktina dengar cadas. Ceuk si Codet nyengseurikeun. Sok padahal hatena mah ngabiri gidig. Sing sieuneun. Da cacakan mun teu make taktik taluk jeung ampun mah. Boa-boa geus paragat. Dan cadang sadayana ngaran-ngaran ini teu puguh anu diseja. Lempangna Asmarani jadi terus aprak-aprakan ngan saukur nuturkeun indung suku. Sakitu geus meh reup-reupan poek, manehna tacan manggih lembur. Komo jeung jelmana mah puguh teu rek kitu kumaha. Lantaran lempangna sakaparan-paran. Lumakuna ukur nyorang tempat anu haraharageun. Sagedeng deui gue poek. Ini mana tuh aing kudu meuting? Ini luhur sangkal kai gitu. Paur keur sare disampeurkeun oray terus dileg-leg. Cilaka. Gerentos hatena Asmarani bari luak liuk. Neangan tatangkalan nu sakira bisa dipake meuting. Ret manehna ngareret ka beulah kulon. Breh katemong celak-celak seuneu di hiji pasir. Lantaran geus rada poek harieum beungeut. Atranaker hurungna seuneu nu keur ngadurukan teh. Atureg Asmarandani ngarandeg sakadapan. Panonna terus nutup kalebah dinya. Jauh oge
pernah na pasir teh lantaran lolong kerangna oge sakitu jauh na bari cantang tu bisa disorang. Coba-coba we susugana nu didinya teh dahareun geureuntos hatena atuh teu talangke deui jorela ciong manehna luncat ka belah kulon sanes rada beh tonggoh anaret kabeh tukang geus teu kabireungeuh deui tungtung gawir teh eukeur mah nyaeud kurungkun rarambetan turug-turug dedeleuan geus mimiti bureng turag we manehna ngaraneg deui asa rek dituluykeun asa rek moal puguh asa haroream nyorangna. Teu kudu mopo memeh nanggung balayar sieun ku omak geureuntos hatena deui bari kajelang we Asmarani turun ka handap terus meleteng mudun satengah nuti totonjong sabab puguh lumpat dinu mudun. Mun seug Asmarani lain geus narima gemlengan akina mah tangtu kana bedona tapi pikeun Asmarani mah sanajan kaayaan jajalaneun teh pinuh ku cucuk rungga teu burung disorang teu karasaeun dampa suku nincakan cucuk-cucuk rungga anu jurus-jeres narojosan. Tapi ari pikeun Asmarani mah beda deui saliyana ngajalankeun latihan nincakan pancuh-pancuh awi anu sareukeut setik oge teu matak nimbulkeun hahalang atawa harungan sumawona make kudu namru mah jajauheun ku cepet-cepetna meleteng lumpat ka handap dadali rek meuting jog-jog meromondok tekung silila Asmarani geus anjog kagupitan anu dihandapna aya wahangan nu caina herang ngan eta wahangan teh kacida legana jadi mun rek miang ka tempat anu aya durukan teh kudu luncat muntasan walungan. Jero gitu ya wahangan teh coba-coba heula bari sakalian mandi pokna nyarita sorangan bari teu talangke deui ngan baragada we Asmarani muka pakeanana. Ku kitu teh mah memang geus rada poek turug-turug saha pijalmaeunana anu baris mireungeuh sabab eta tempat teh hara-haraeun sangeus ucul-ucul lewat we dijebur manehna tuturubun luncat ka tengah wahangan horeng wahangan teh jero da geuning nepi kana beuheung caina teh jero geuning garantosna bari ngojay ka sisi gede nangtung dinu rada deet sanes anu rada deet kecebes deui manehna mandi bari kokosok teu sirikna sagal dikosokan bari boga angkeuhan rengse mandi rek terus ngojay ka peuntas ditu sedeng papakeanana nu tadi namru dina luhur batu rek disuhun sanes lila kekecebesan mandi gerawat Asmarani luncat ka darat celek dina batu lempar teu jauh tina papakeanana nu ngalumuruk luhureun batu sabot ngagaringkeun awakna ari ret kabeh girang kabireungeuh di tengah wahangan aya nu ngajentul saluhureun beungeut cai hek ditelek-telek mana horeng teh batu gede geuning kebeneran aya batu geuning jadi teu kudu susah-susah ngojay geurentosna bari terus we poporeatan ka tukang kahareup jeung kagigir ti dituna mah meureun ngabatek awak ogoh we upama seug aya nu nangenan mah piraku teu mata kapaehan mireungeuh awak sampulur bari bulucun es tuning teu kasangsangan kula maksa ceuwir sasatna dimurah mareh geus karasa awakna tuhur rap bae baju katut calana sontogna dipake deui ret ka tembong cinde wulung kop dicokot terus dibebeurkeun geus kitu kop kana pesobalati terus dibebeskeun kana cangkengna kitu deui pedangna disesepkeun kana jero baju lebah tonggongna maksudna mah digandong kitu mah sangkan teridu mawana
sabada tarap ti barang pake jeung pakarang teh nu tinggalin lewat manehna mapai sisi kagirang muru kapalebah batu teu anta parah deui sakali ngagenjot lewat ngajaul kaluhur ngagunakeun gerakan sirna bobot koleab badis we langlayangan eleh koleang cre nincak kana batu tengah wahangan tapi ngan saukur sakiceup badana geus ngajorerat deui cara tadi ngagunakeun gerakan sirna bobot sabeureura kali jumpalikan antukna clewe kana taneuh pentas ti ditu salamet teu sakara-kara sanggeus kitu teu ngalobakeun pamolah jurelat asmarani kaluhur sakitu kaayaan kacidana tekna teh estuning jiga nu babarieu nakar tapi tacan oge nepi ka luhur pasir anak gorobas teh aya nu disada luhureunana ari breh direret aya nu ngagulutuk batu sagede munding kapal bah manehna batu asmarani lain deui ngaranjugna kalawan ngagunakeun gerakan refleks ngoncong we asmarani luncat jingkrak dina gerakan hap-hap pindah blutuk batu teh ngagorong ka handap ngaliwat kagigireun awakna nu antukna kadenge ngagejebur ninggang kana cai wahangan kurang ajar jangan leka anu niat ngarapati ka aing asmarani ngagerendeng bari badana nangkot dina sisi gawir rapat jeung taneuh panona jalinger ngawaskeun kabeh luhur sobot kitu beleg-beleg aya nu ngebeleg-beleg tapi ari jungkiringna mah manusa teu pati sidik kawantu kaayaan geus poek bener Kanca dangu memang teu salah pangdeulina teh eta ngebelegedeng teh jirimna jelema keur mah memang kaayaan geus poek turug-turug make dangdanan sing sarwa hideung nasabah we mun teu pati sidik teh ku asmarani geus kajudi we geus cop dina hatena pasti eta jalma teh anu tadi ngagulutukeun batu teh kurang ajar piteskeun sia belum ka ku aing geureunteus hatena bari teu leupas terus we nitenan gerak-gerikna nu aya di luhureunana aduh kanca cak ieu carita urang pungkas heula kanca nya insyaallah enjing jaga ninggeto ieu hanca urang lajengkeun deui muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa atur nuhun kanca atur nuhun ieu carita urang tunda di hanjuang siang tenden di handeuleum sieum paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui hatur nuhun hapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.